berita anu aya di California nyata kahuruan di California. Orang hari eta Mohon. kejadian siang atau apa penting? Eta teh kajadiana kahuruan hutan di California teh peuting pada tanggal 14 Agustus 2020 hiji dinten Rebo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng bertemu kembali wargi sadayana dina ngobrol majalah Mangle. Seperti biasa, orang bakal sharing sareng rencangan simkuring deui. Nyata ngobrol persoalan berita-berita nu aya di majalah Mangle. Bintang tamu ayeuna nyaeta seorang yang cukup terkenal oge di kelas dan mungkin di Semandua. Kaya sanes Faroh. Halo sadayana wilujeng. Ya Faroh sehat? Alhamdulillah sehat. Kumaha sawalerna Dendi? Alhamdulillah oke sehat. Sing jaga kesehatan nya. Mohon. Siap. Oke Faroh, karena Faroh sudah hadir bersama kami. Nah, kita langsung masuk wae kanu bahasan obrolan ya Faroh. Ti Faroh menang berita naon ya nu aya di majalah Mangle anu sakirana tiasa disaringkeun atau diobrolkeun sareng rencangan nu aya di dieu atanapi sareng pemirsa nu nuju nonton gitu. Kumaha Faroh? Abdi kaleresan kenging berita nyata kahuruan leuweung kejadian di California. Oke, kahuruan leuweung di California. Mohon. Oke, mangga kumaha tah? Halo sadayana, tepangkeun nami Abdi Faroh. Dina waktu sih Abdi bakalan masih anterang berita anu aya di California nyata kahuruan di California. Kahuruan leuweung kejadian deui di Amerika Serikat. Petugas pemadam kebakaran ngamonitor tempat kejadian kahuruan di dieu Grandville, California, Pink. Kahuruan ieu ngabeuleum leuwih ti 250.000 hektar leuweung eta anu nuluy ngadeukeutan ka kawasan perumahan. Kondisi lokasi anu garing jeung loba angin nyebabkeun ningkatna kahuruan jeung nyusahkeun petugas pemadam keur mareuman seuneu. Alhamdulillah di dieu mah amannya, Bray. Cekap sakitu panginten ti Abdi Dendi. Oke, jadi berita ti Faroh nyata nyeritakeun kahuruan di leuweung California. California berarti daerah Amerikanya. Mohon. Oke, siap. Orang hari eta kejadian siang atau apa penting? Eta teh kajadiana kahuruan hutan di California teh peuting pada tanggal 14 Agustus 2020 hiji dinten Rebo. Oke. Lah ari hutan anu kadurukan eta mangrupa hutan naon tah? Anu kahuruan teh nyaeta hutan nasional jeung hutan taman nasional aya nu di California. Pokona sagala rupi anu aya di hutan eta kahuruan sadayana. Katambi oge senedisi parantos ngahancurkeun 404 gedung sareng musnahkeun kota bersejarah Grandville. Oh, jadi nu kahuruan teh nyata taman nasional aya di ditu nya. Mohon. Pokona nu aya di hutan eta hampir sadayana kahuruan. Tapi eta geus mulai aya hasil investigasi ti polisi can bahwa eta penyebab kebakaran teh bedah naon gitu. Oh, satebi ieu polisi teu acan terang naon anu penyebabna kahuruan hutan ieu teh. Tapi seuneu terus sumebar leuwih badak tibatan baheula. Pejabat lokal oge nyaeta yeun cuaca anu langkung tiis sareng angin anu langkung tenang bakal masihan waktos ka petugas pemadam kebakaran pikeun mamadamkeun seuneu. Faroh, aya nu jadi korban teu tinu kejadian eta? Dikabarkan status kejadian eta kahuruan hutan di California eta aya jumlahna 5 jalmi anu dinyatakeun ical. Oh, oke. Jadi aya korbannya di kejadian kahuruan eta nya. Mohon.
kurang langkung 5 jalmi. 5 jalmi. Oke, siap. Mohon. Oke, jadi di Faro tadi ada berita di Baja Banglaeng ngenaan kaharuan di Lubang California nya. Tapi pinu hasil investigasi pihak kepolisian oge tacan aya nu pastina nya penyebabna kunaon gitu. Mohon. Oke, siap. Ini kitu Pak Wargi berita anu dibawakan ke Faro ngenaan kaharuan di California. Jelas nama hasil investigasi di pihak kepolisian tacan aya. Mohon. Namun kemungkinan besarnya masih dipikirkan, masih dicari tahu tuh. Untuk korban ge aya gitu nu berjatuhan tadi aya 5 orang nu berjatuhan jadi di korban kebakaran ieu. Nya ieu ngingetkeun ka urang sadaya bahwa urang kudu bisa ngajaga leuweungnya khusus namanya nu aya di Indonesia oge tong didudukan wae nya para pengusaha. Sebab hutan adalah paru-paru dunia. Ah, gitu bahasa Indonesia nya mah. Terusnya paronya. Mohon leres pisan Dendi. Siap, pamik itu hatur nuhun ka Teh Faro kana waktosna. Mohon sami-sami. Biasa sharing sareng orang sadaya mugi ilmu biasa sampaikan sareng bermanfaat ke orang sadayanya. Begitu pemirsa sadaya, hatur nuhun anu tos ngadangukeun podcast ieu. Tong hilap anu episode selanjutnya bakal di-upload selanjutnya. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.